Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana? Mugia urang sadayana aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin. Tah dinten ayeuna urang sasarengan diajar pangajaran hiji ngeunaan pupuh. Naon anu dimaksud pupuh teh? Tah, pupuh nyaeta karya sastra wangun puisi anu kaasup bagean tina hasanah sastra Sunda. Pupuh teh kauger ku patokan atau aturan. Nu kahiji nyaeta guru wilangan, nu kadua guru lagu, nu katilu watek. Naon ari guru wilangan teh? Guru wilangan nyaeta jumlah engang atau suku kata dina unggal pada lisan atau baris. Nu kadua guru lagu nyaeta sora panungtung atau suara vokal akhir dina unggal pada lisan atau baris. Nu katilu watek nyaeta karakteristik eusi pupuh. Ta ayeuna urang regepkeun contoh pupuh. Utamana jalma kudu rea batur keur silih tulungan silih titipkeun nya diri budi akal lantaran ti pada jalma. Anu tadi ditembangkeun teh disebutna pupuh pucung. Pupuh pucung kaasup kana sekar alit. Watekna ngagambarkeun piwulang, piwuruk, atawa papatah. Pupuh pucung diwangun ku opat pada lisan atau baris. Ari guru lagu jeung guru wilangana nyaeta 12U, genep A, 8I, jeung 12A. Urang titenan guru lagu sareng guru wilangan tina pupuh nu tadi tos ditembangkeun. Pada lisan anu kahiji aya 12 engang atau suku kata. Cobi urang itung sasarengannya. U, ta, ma, na, jal, ma, kudu, re, ya, batur. Aya 12-nya. Tah, teras sora vokal akhir atau panungtungna tur. Berarti u-nya. Cobi pada lisan kadua. Ker, si, lih, tulungan. Aya genep engang atau suku kata. Tah, sora vokal akhir atau panungtungna ngan, jadi a nya. Tah, pada lisan katilu si, lih, titipkeun nya diri. Aya 8 engang atau suku kata. Sora vokal akhirna atau panungtungna nyaeta i. Leresnya pada lisan anu kaopat budi akal lantaran pada jalma. Aya 12 engang atau suku kata. Sora vokal akhir atau panungtungna nyaeta a. Hidep regepkeun. Utamana jalma kudu rea batur keur silih tulungan silih titipkeun nya diri budi akal lantaran ti pada jalma. Kumaha atos ngartosnya ngeunaan pupuh khususna pupuh pucung.
Topek kanggo dinten ayeuna urang cekapkeun heula. Hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui di video pembelajaran salajengna.